Langsung men euy. Hees jeung hees mah apa tuh. Udah pagawean euweuh tuh da. Neang piduiteun euweuh nu nitah euweuh. Kumaha tuh ya? Poster tiiseun. Eh, mana kumaha tuh nawasa? Heuh, tiiseun. Eh, keur zaman kieu mah tuh da nu nitah ge sarua barogaan duit tuh da jang muruhana. Boga ide teh kira-kira nu piduiteun ieu. Menang-menang jang udud atuh. Jang begal. Begal. Heeh, duaan. Tapi heuh, bener oge maneh ngomong euy. Yeuh lah, maneh boga balada? Heeh, aing boga men balad. Sabaraha hiji, sabaraha urang? Duaan, aya duaan. Lah mejeuna opatan malah. Yang beli udud nih itu boga duit pisan soak. Bukan aya begal. Ji kitu teh ya. Ayeuna lah. Tuang gaskeun. Nah, Gat. Eh, nyaho teh? Nyaho sewa ya, enggak apa ge. Aya proyek piduiteun. Proyek naon euy? Ah, cuang neangan jang meuli udud atuh naon. Daripada tinggal ulang wae. Aya tuh. Dat. Itu naon ulang wae. Geus biasa. Nyaho teh? Aing nyaho. Geus ieu nyaho teh? Ieu mah nyaho wae. Dat. Hah? Wait. Duit rumah. Itu. Ayo. Yuk. Bisa mana sana bani tuh. Ayo. Dah, urang geus mawa tuh. Duaan. Dah, heueuh kitu atuh. Ayo lobaan mah kieu. Wani moal sia. Aing masih sorangan ge wani. Men lah. Wani naon? Wani balik. Kenalan lah tuh. Momen si Garantang. Wing Dayut. Oh, Dayut. Nah, Yut, udah Yut. Siap. Yang mana? Daerah mana? Teuing tadi gitu memang gitu. Woi. Ngaran maneh saha? Imah maneh di mana? Eh, naon ka dieu sia? Naonana? Si goblok aing ngomong sapanjang-panjang ane malah naonana tuh. Sakit. Jangan lu bawa gitu. Si goblok tidak akan kututut tuh kan Celina. Eh. Eh. Kenalan lah. Omen si Garantang. Eh, naon mah nya tarima abi nikah aing teh normal. Anjing goblok. Awewe loba keneh jer darah yang kawin jeung aing najis teuing. Ih, aing ngajak kenalan marukna meureun ngajak akad nikah jeung aing. Anjing. Yuk buka obeng geus ya. Teu boga euy. Colok ku aing culina ku obeng geura. Bikin emosi we. Mati budak. Weh, kade itu mah rada budeg. Palingan atuh aing. Eh kenalan wae disebutin akad nikah. Lupa. Kudu make bahasa isyarat mah. Toelan. Hei. Hei. Ngaran saha hei? Tayo, hei Tayo. Si goblok itu tau wae. Woi. Saha ngaran? Oh, tuh bumi abi mah paling lebak salit di dia. Kok aing ditanya ngaran nemalan kelaka imah goblok. Oh, waras men. Geus dahar can maneh? Oh, can teh lapar euy. Si aing aing Lapar aing euy. Nyambung. Lapar aing. Hayu tuh dahar yuk. Lapar euy. Ayo, ayo siap. Lapar euy. Eh, ngaran maneh saha? Hayang apal aing, kenalan heula. Hah? Pokokna mah tah bumi abi mah ti dieu mah tinggal lurus ke handap tah. Mentok bumi abi mah teu tebih ti dieu mah. Bilih bade yuk ka bumi mangga. Ah, sumpah ah, emosi aing mah. Yuk, yuk. Sia baladna gerak. Geus gerak kuwe. Tanya. Saudara ikut beuteung. Sekarang kenanya. Oh, emosi aing. Sangu liwet tambah sambel jeung asin heunah. Oh, nanya ngaran nya maneh teh tadi teh. Ya ngaran urang teh Dodot nya. Jauh tuh dari Mekah ka muter-muter ngalah nanyakeun alamat imah. Nanya ngaran teh tadi geura. Ku aing ngaran. Ya, Nah, tak tadi teh aing nyebutkeun ngaran sia saha. Lain rek ngajakan akad nikah. Dasar celina kasupan leunca urang no. Leunca liwet haneut jeung asin make sambal. Mantap. Teu sidik aing kana hakaneun mah si bobal mah nyambung. Parah ieu mah. Los lah. Jauh. Pusing mana ya kieu mah. Udah lah. Gas lah, inget lah. Yuk lah. Inget mah. Ayo. Nah, Ayo Indit. Hah? Ayo Indit. Usap. Ayo ayo ayo. Ikut. Ayo tuh. Nah, itu teh nu ngaliwat-liwat acan. Kesel ya. Kumaha si Dayut cenah informasina ya, cenah aya nu balik nyaba ka dieu. Ya kedeung deui meureun. Da gabut we dulu. Teleberat si Dayut. Kalah kape emosi tapi sok hayang seuri sakapeung mah. Nah, no. Sia mun boga tetangga atau dulur maneh nu kurang darah tah sina ngawadul jeung jelema eta. Kumaha kitu? Anu kurang darah ge tensina pasti naik ngobrol jeung si eta mah. Aing ge emosi ya. Sok hayang we ngamuk deui si eta mah. Aduh. Tuh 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 tuh. Baliknya Bang tuh. Apa apa? Aya naon ieu? Ngumpul-ngumpul kieu di dieu. Minta duit eh. Ketempo nama ring sigit jika tas beliknya pak. Ke heula ye, minta duit naon sing puguh. Dewek oge ti lembur ka lembur batur balik deui teh mawa duit teh ladang usaha, lain ladang menta ieu teh. Sangeunahna wae. Ah banyak omong men bacot. Aduh, bawa ujung bawa. Kabur. Wanian sia ka deweknya. Teu nyaho maneh euy, hah? Men. Kunaon maneh men? Ba aing eueuh hiji. Ban aing wanian. Heh. Bantuan tuh barsiak head. Guru. Bantuan. Oh, alhamdulillah Bapak Abi mah sehat di bumi. Bapak sia sehat aing yo. Nu teu sehat mah. Oh, tah. Geus kieu kumaha ye? Ah. Oh. Ngeunah, Pak. Ngareunah. Ngareunah pisan, Pak. Ngareunah, ngareunah, ngareunah sia teu ngareunah di dewek ieu mah yo. Karasa ku sia. Tuman. Eta di hiji deui. Nu eleh euy. Siang aja udah wae deui. Naon di sia? Hayang deui. Kenapa? Kok tuh beunang? Hei. Ah, sia. Tuman. Iya hiji deui yeuh. Hei. Balad sia jadi kemana? Hah? Bubur mah teu gaduh, Pak. Manya bubur. Balad sia nu mawa koper dewek nu beureum ka mana? Hah? Abi mah teu dagang bubur, Pak. Di wartosan abi teu dagang bubur. Sia nya bubur-bubur beungeut sia tah siga bubur. Ka mana baturan sia nu mawa tas dewek tadi, hah? Yo, ka mana? Oh, ka ditu tuh, Pak tuh. Oh, ka ditu tuh lompat tuh. Tuh ka ditu. Ka ditu. Benar. Heeh. Sia nya kana duit mah hejo. Hei, rasakan. Aduh, gelap. Gelap. Ah. Kok gelap? Jangan-jangan mataku. Hah?